Mang, ieu teh abdi mah sok sieun salah batas ieu teh yeuh. Ieu batas ka Mang Karno, ieu nu Mang Karno ieu. Ieu geus mulai nu si Ama, anu ti si Amang, heueuh geus dikoret ieu belah dieu ku abi ek dipelakan ieu teh rada sangsri. Ragu-ragu. Tuh. Sieun salah. Soalna ieu di dieu kieu ieu. Ieu petakan teh bener sapotong ka dieu. Tah. Ieu tah, ieu ieu Mang Karno tah. Tah ka dieu, ka dieu. Ieu pondok tuh turun ka dinya. Tuh. Langsung kana gawir nu ieu tuh, batas kanu itu. Kanu itu tuh. Salah henteu, ieu teh sok sieun salah ku abi teh. Nepikeun ka digantung erek di pelakan teh nu ieu teh yeuh. Tah, ieu pangluhurna. Tah, ieu teh digantung, ragu kitu sok sieun salah. Salah, bener teu Mang? Tuh. Tuh, itu ka handap. Tuh. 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 Sakitu wae ieu pentingna nya Mang nya, naon teh? Engke minta diinget-inget batasna, minta nu jelas da lantaran palalaur ngaranna ge tanah.